Roma pasal 1. Ieu surat disimkuring Paulus, abdina Isa Almasih, anu ku anjeunna diangkat jadi rasul teh, nyaeta pikeun nguarkeun Injil Allah. Eta Injil ti baheula keneh geus dijangjikeun ku Allah, diserat dina kitab suci ku nabi-nabina. Eusina nyaturkeun hal ihwal putrana tea, anu mungguhing jasmani mah lahir ti turunan Daud, tapi mungguhing rohani mah anjeunna teh putra Allah nu kawasa, nyaeta Isa Almasih Gusti Jungjunan urang. Hal ieu nyata ku gugahna anjeunna tinu maraot. Anjeunna anu ngersakeun simkuring jeung batur-batur jadi rasul, nyaeta pikeun mawa sagala bangsa supaya palercaya jeung tigin ka panjenenganana. Aranjeun ge teu kaiwalkeun milik Almasih keneh nu pada-pada disaur. Dumateng sakumna dulur-dulur anu beunang nyaur, beunang nyucikeun tur anu diasih ku Allah, anu marukim di nagara Rum. Hatur salam kasadayana, mugi-mugi aranjeun ginanjar kurnia ti Allah, rama urang tea, jeung ti Isa Almasih Gusti Jungjunan urang. Ti payun simkuring matur puji syukur ka Gusti Allah demi Isa Almasih, reh nanguping yen iman aranjeun geus kacelup ka jauhna. Demi Allah anu kusimkuring disembah dibakti enggoni ngemban Injil ngeunaan putrana, yen sajeroning neneda hate mah teu weleh cumantel ka aranjeun. Dina paneda tara towong nyanyuhunkeun mugi-mugi anjeunna kersa marengkeun simkuring bisa patepung jeung aranjeun. Pohara hayang nepungan aranjeun teh, beri hayang mawakeun pangdeudel eusining batin. Malak mandar ku kitu teh simkuring oge beuki pangger. Jadi urang silih kuatkeun iman. Geus lila simkuring hayang nepungan teh dulur-dulur, simkuring hayang nyaho buah-buah rohani anu aya di antara aranjeun, nyakawas anu kaalaman di kalangan sejen, anu sarua lain bangsa Yahudi, tapi saban-saban sok aya bae halanganana. Boh ka urang Yunani, boh kanu lain, boh kanu terpelajar, boh kanu henteu, simkuring teh kahutangan budi. Kukituna ka aranjeun oge anu marukim di Rum, simkuring teh maniku mejot hayang nguarkeun Injil. Simkuring moal rek era-era nguarkeun Injil teh, boh ka urang Yahudi, boh ka urang Yunani. Sabab Injil teh pangawasa Allah, pikeun nyalametkeun sing sakur anu percaya. Pikeun urang Yahudi mah pangheulana, geus kitu kakara bangsa-bangsa sejena. Dina Injil nyata yen Allah teh estu mikersa supaya manusia satia iman kamantena, malar bisa diangken, sabab ceuk kitab suci oge. Jalma anu diangken ku Allah lantaran iman kamantena, tinangtu dipaparin hirup. Kajelema anu resep kana maksiat jeung kadorakaan, anu ngidek-ngidek bebeneran ku kajahatan, bebendu Allah geus nompo ti sawarga. Sabab maranehna teh lain can nyaho kana hal-hal kapangeranan, daku Allah teh geus dibejaan. Kapan ti barang aya dunya oge sifat-sifat anjeunna, sanajan teu bisa katenjo, upamana bae kakawasaannana anu langgeng, geus nyata tur tetela tina jasa dadamelanana, nepi ka maranehna teh taya pikeun ukal eko. Tapi sakitu maranehna nyaho yen Allah teh aya, maranehna keukeuh mungkiran anjeunna. Boro-boro daek muji nganuhunkeun kana padamelanana, tangtu bae ari kitu mah sagala kalakuanana teh manjing kana sia-sia. Hatena ge beuki mintul jeung beuki poekeun bae. Heug bae maranehna dadaku pinter ge, padahal maranehna teh geus kabalinger. Kamuliaan Allah anu sipatna langgeng diganti ku titironanana anu sipatna teulana, nyaeta arca jalma, arca manuk, jeung arca sato anu suku opat atawa anu ngarayap. Kulantaran maranehna geus teu malire ka Allah, jadi ku Allah oge maranehna teu dipalire. Maranehna teh dilurkeun bae kumaha karepna anu raruji tea. Malah mah di antara maranehna teh nepi ka silih ngahinakeun dirina. Maranehna nyokot bohong miceun kayaktian Allah. Tuluy maranehna nyembah ka makhluk dadamelan, lain ngabakti ka anu midamelna. Padahal anging mantena nu wajib disembah salalanggengna. Amin. Eta sababna maranehna ku Allah diantep ka impungan nafsu teu jujur, awewena ngalampahkeun sapatemon anu henteu munasabah, lalakina sarwana ngaleok kana birahi anu jorok, nyaeta tepung sahwat jeung papada lalaki.
tangtu bae pikeun maranehna aya balukarna. Temahna malindes kadiri, upah tina getering birahi nurujit. Lebih goreng deui, maranehna geus ngarasa teu perlu ngendahkeun ka Allah, dumeh ngarasa gagah jeung pinter. Kusabab eta ku Allah oge maranehna dilurkeun pipikiranana jadi mahiwal, laku lampahna pinuh ku nafsu teu patut, jejel ku kadorakaan, sarakah, licik, dengki, wani maehan, resep pasea, cidra, jail, resep ngupat, mitenah, ijid ka Allah, kurang ajar, adigung adiguna, pinter kana kagorengan, basangkal kakolot, baik kana diajar, linca-linci, taya karunya, sarta taya hampura. Nyucudna pisan sakitu nyaraho kana hukum pangeran, yen kalakuan-kalakuan kitu teh manjing kana hukum pati, tapi tonggoy bae dilampahkeun, kusabab maranehna sorangan kitu, mun aya nu kawas kitu deui teh, kacida panujueunana.